Jongjon ngaji semal hariwa semuanya berangkat. Jadi ulangi, cerita Isra Mi'raj itu adalah cerita pertemuan anak Nabi Muhammad dengan Allah Subhanahu wa taala. Cerita Isra Mi'raj itu adalah sebuah cerita anu paling unik. Cerita anu paling menarik. Cerita Nabi kapungkur, Nabi Adam, cerita Nabi Adam, cerita Nabi Nuh, cerita Nabi Ibrahim, itu semuanya tidak kurang menarik, tidak kurang menarik. Cuman dibandingkan jeung kisah Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itu tetap kalah menarik. Sebab ada cerita Nabi Adam kapungkurnya, cerita Nabi Adam, cerita Nabi Nuh, cerita Nabi Idris, cerita Nabi Ibrahim dan sebagainya, hanya mereka yang menyaksikan. Cerita Nabi Adam dekat tingali ku Nabi Ibrahim, cerita Nabi Ibrahim dekat saksikan ku Nabi Adam. Tapi cerita Isra wal Mi'raj itu melibatkan seluruh para nabi dan para anbiya, para mursalin. Jadi kabeh arwah para nabi, arwah para mursalin dihadirkan dina kisah Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kabeh itu menonton, kabeh menyaksikan, kabeh melihat karena kedudukan kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Nabi Muhammad itu lain diceritakan. Kedudukan kanjeng Nabi Muhammad itu bukan hanya diceritakan kepada nabi-nabi zaman kapungkur, tapi ditinggalikeun ku Allah. Ya, ditinggalkan Allah Subhanahu wa taala kedudukan keistimewaan Nabi Muhammad. Makanya ulama mengingatkan bahwa dina kisah Isra wal Mi'raj Nabi Muhammad, kisah Isra wal Mi'raj itu adalah Allah adharallahu fadlahu wa syarafahu sallallahu alaihi wasallam. Jadi Allah itu memperlihatkan kasakabe para anbiya, kasakabe para mursalin, bahkan ka seluruh makhluk ngagilitkeun kana keistimewaan, kana keagungan kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, selanjutnya kisah Isra wal Mi'raj itu diabadikan di Al-Qur'an. Supaya nanti para hadirin, jadi setiap manusia itu dari masa ke masa, di zaman ke zaman, supaya selalu hatena menghadirkan cerita ini. Atau apalagi nya, walhamdulillah di negara ulang Indonesia. Jadi setiap bulan Rajab itu memang diadakan acara khusus, ya. Acara perayaan Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Memang ia penting kudu contoh kudu. Arti Allah oke para bapak para ibu, Allah itu benar-benarnya mempertontonkan. Allah ngabihitkeun keistimewaan Nabi Muhammad. Allah menampakkan, ya, keagungan kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga bukan hanya diceritakan tentang keagungan kanjeng Nabi Muhammad, tapi dipertontonkan seluruh makhluk, seluruh manusia. Kabeh arwah para anbiya, para mursalin, para malaikat itu semuanya menonton, menyaksikan kan karena kedudukan kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan para bapak, para ibu, ya, kejadian anu paling istimewa ka kanjeng Nabi Muhammad dina Isra Mi'raj itu adalah di mana kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annahu ra'a rabbahu bi ainai rasih. Nabi Muhammad itu ningali Gusti Allah dua socara. Dan kedudukan ieu, ya, manqobah ieu ningali Gusti Allah, ya, itu belum pernah terjadi kepada siapapun. Nabi Adam tidak mendapatkan, bahkan orang setelah Nabi Muhammad pun tidak akan pernah ada orang yang mendapatkan kedudukan seperti ini. Sebab KBOG, ya sepakat ahli sunnah wal jamaah bahwa sakabe jelema eta kabeh bakal ningali Gusti Allah. Yang annal mukminin, ya, ya ajma'a ahli sunnati wal jamaah an ala anna Allah subhanahu wa ta'ala yarahul mu'minuna fil jannah. Jadi sepakat ahli sunnah wal jamaah bahwa Allah subhanahu wa ta'ala itu pasti bakal ditinggali, bakal katingali orang-orang mukmin di mana? Di surga. Jadi kejadian ningali Allah subhanahu wa ta'ala kurang kehidup di alam dunia itu tidak mungkin terjadi. Hanya kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya di kitab-kitab syarah Juhat Tauhid dan sebagainya dimeninggalkan bahwa
ru'yatullah ya di dunia itu ghairu mungkinatil umum. Di ghairi nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi ningali Gusti Allah dalam kehidupan dunia itu ya, itu tidak mungkin terjadi kepada selain Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi para hadirin, kedudukan yang istimewa nu dianugerahkeun ku Allah ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi walhasil kieu nya pelajaran anu bisa diambil kurang tina kisah Isra wal Mi'raj itu adalah bahwa teu aya jabatan ya, teu aya jabatan, teu aya kedudukan anu sabenerna daripada kedudukan jabatan deukeut jeung Allah. Ulangi. Kedudukan anu asli ya, kedudukan anu hakiki, jabatan anu asli, jabatan anu hakiki itu adalah qurbul abdi minallah. Dekatna seorang hamba di Gusti Allah. Nah, salian di jabatan eta, salian di jabatan eta, yaitu bukan jabatan anu hakiki. Jadi jabatan-jabatan aya di alam dunia para bapak para ibu ya, rek jabatan kiaina, jabatan ustadzna, jabatan ajenganana. Atuh ayeuna dina pemerintahan jabatan lurahna, camatna, bupatina, gubernurna, presidenna. Ya, calegna DPRD, terus DPR provinsi, DPR RI, DPD dan sebagainya. Di kalangan polisinya, polsekna, polresna, polda, polri dan sebagainya. Itu jabatan-jabatan aya di alam dunia eta para bapak para ibu. Sakira-kira teu kana jabatan anu tadi deukeut jeung Gusti Allah, itu jabatan anu gabar daya manfaat. Gabar daya manfaat. Tapi jabatan apapun, jadi jabatan eta kabeh jang pikeun nganterkeun deukeut jeung Gusti Allah. Jabatan dan jadi lurah pikeun naon? Pikeun nganterkeun manehanna supaya deukeut jeung Allah. Jabatan jadi presiden, jabatan jadi gubernur, jabatan jadi bupati, naon? Jangan nganterkeun manehanna supaya deukeut jeung Gusti Allah. Jabatan seorang kiai, seorang ustaz, jangan naon? Jangan nganterkeun manehanna deukeut jeung Gusti Allah. Terus pertanyaan naon hati deket jeung Gusti Allah. Kan gitu namanya. Ari deket jeung Gusti Allah mah lain seperti si murid deket jeung bantang. Deket jeung Gusti Allah eta kade lain kurbun hisiyun. Lain sakurban hisiyah. Jadi deket jeung Gusti Allah tapi lain deket ku jasad, lain deket ku awak. Hati deket jeung Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala itu adalah deket anu bersifatna maknawi, deket ku batin. Deket ku batin. Deket jeung Allah Subhanahu wa ta'ala itu adalah qurbun maknawiyun. Kedekatan anu bersifatna maknawi, yakni dekat dengan hati. Ia lain deket ku badan, tapi deket ku hati. Artinya bagaimana? Ketika hiji jalma bisa meneladani akhlak Allah Subhanahu wa ta'ala, berarti eta ciri jalma deket jeung Allah. Ulangi. Ketika hiji jalma geus bisa meneladani kana akhlak-akhlakna Gusti Allah, berarti eta ciri jalma deket jeung Allah. Contoh, Allah gede kanya. Arhamur Rahimin. Allah tapi Arhamur Rahimin. Nu paling nyaah di antara nyaah. Warahmati sabaqat godobi. Kanya kaula cek Gusti Allah itu mendahului atau mengalahkan karena murka kaula. Jadi samarah-marahna Allah Subhanahu wa ta'ala tetap masih gede kena. Kanya anak Gusti Allah. Warahmati sabaqat godobi. Allah itu gede kanya. Lamun kurang meneladani akhlak Allah Subhanahu wa ta'ala, dina sifat kanya eta berarti ciri urang teh deukeut jeung Allah ngan dina sifat. Atas eta kurbun maknawi daerah kata sifatna hate atuh. Nya apa sifatna hate? Lain sifat mata, lain sifat jeli, lain sifat badan lain, tapi naon sifatna hate. Ayeuna pamarentah naon lurah atau camat atau bupati atau gubernur atau presiden tah di mana manehanana
bisa meneladani akhlak Allah Subhanahu wa taala nya ka rakyatna nya ka masyarakatna ciri eta pamarentah nu deukeut jeung Allah. Atas teh. Makanya penting para bapak, para ibu itu kanya itu luar biasa. Mana Allah mengingatkan dia, ya Nabi. Ar-Rahimuna yarhamuhumur Rahman. Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Sebab Isra Mi'raj itu para bapak, para ibu itu merupakan buah daripada pembuktian sifat rahmat Nabi. Ulangi. Nah, cenah. Isra wal Mi'raj itu pengangkatan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam atau dohirna kautamaan Nabi, dohirna keistimewaan Kangjeng Nabi Muhammad, dohirna keagungan Kangjeng Nabi Muhammad, lain ku panjang usia Nabi Muhammad, lain ku loba salat pada waktu baca loba salat Nabi Muhammad, lain ku urusan ibadahna, tapi Kangjeng Nabi Muhammad bisa mendapatkan kedudukan anu tinggi di sisi Allah. Tapi kan Nabi Muhammad mendapatkan naon hubungan an istimewa jeung Allah Subhanahu wa taala. Allah ngobrol jeung Nabi Muhammad, diskusi dua anjeun Kangjeng Nabi Muhammad. Nabi Muhammad diangkatkeun ka arsy, umma aruduhu minal arsy qabla an yabudal arsy wa qad arfa'u ila asfil maratib fi rabbatil bagi qablahu wala ba'dahu diraqib. Itu kedudukan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika bisa ngobrol jeung Allah ya. Diskusi jeung Allah Subhanahu wa taala, bahkan ningali Allah Subhanahu wa taala didapatkan ku Kangjeng Nabi Muhammad ieu lain loba ibadah lain. Akan tetapi para bapak, para ibu didapatkan ku Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sabadana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mendapatkan perlakuan anu buruk tilu jadi kaumna, mendapatkan gangguan tilu jadi kaumna, mendapatkan penganiayaan tilu jadi kaumna, bahkan mendapatkan naon kedoliman tilu jadi kaumna. Tapi Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam kondisi eta ngarealisasikeun, ngabuktikeun, ngageuhirkeun sifatnya ahli kaum. Jatuh Nabi teh meminat luar biasa Nabi itu, tapi kadibaledogan ku orang tua kita. Itu buahnya ini. Tapi karena Nabi Muhammad dibaledogan ke orang toib, dilemparan ku batu ke orang toib, mendapatkan tawaran si Allah Subhanahu wa taala, seluruh malaikat perintah Allah Subhanahu wa taala, sebalik kasop Muhammad parentahkeun kaula, ieu dua gunung aya di kota Mekah. Jabal Qainuqa jeung Jabal Abi Qubais, gunung Abi Qubais jeung gunung Qainuqa. Ku kaula rek dicabut ayeuna teh rek dibebeutkeun ka urang toib. Kumaha Nabi Muhammad? Lah entong. Tajam Idhamul Rahmah ngabihirkeun sifatnya. Makanya Nabi Muhammad mendapatkan naon hadiah Isra Mi'raj tinggi. Jadi sabada ngabihirkeun ka nyaah ka Allah Subhanahu wa taala, nyaah ka umat, nyaah ka rakyat, nyaah ka dolim, nyaah ka jahat, nyaah ka ngaganggu, nyaah ka naon anu kajalma-jalma anu bersikap kasar ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya Allah gitu. Nah, di hadis saja. Ar-Rahimuna yarhamuhumur Rahman. Jadi jalma-jalma anu gede kanya teh bakal dipikanya ku saha? Ku Gusti Allah. Ulangi. Jalma-jalma anu jalma-jalma anu gede kanya eta teh yarhamuhumur Rahman, bakal dipikanya Allah Subhanahu wa taala. Makanya kumaha? Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Kalau bicara anjeun hayang meunangkannya hati Allah Subhanahu wa taala, maka kumaha? Sok sayangi ku anjeun orang-orang nu aya di muka bumi. Sayangi ku anjeun orang-orang yang akan aya di muka bumi. Niki para bapak, para ibu. Setiap jelema nu aya di alam dunia, eta teh naon? Eta teh tiap jelema eta aya potensi urang bisa mendapatkan kanyaah rahmat Allah Subhanahu wa taala melalui orang tersebut. Lamun urang ya bi, yang tetangga mah jadi aya berapa ribu warga di dia. Aya 1000. Lamun di dia aya warga 1000. Kurang teh mah nya ate kur ka 100 urang. Di antara warga eta. Maka kumaha? Urang bakal ngeunang kanyaah ti Gusti Allah 100 gunung. 100 gunung. Tapi lamun cara jelema 1000 dipikanya aku urang kabeh. Maka kumaha? Urang bakal menangkannya ti Gusti Allah 1000 gunung.
Maka Nabi kanya urang kade ulah dibikin ka jelema geus kecil urang ngumpul. Kanya urang ulah dibikin ka jelema anu anu dikenal ku urang ngumpul. Kanya urang tong dibikin ka jelema nu bageun ka urang ngumpul. Tapi nu ngaran kanyaan sok sebarkeun. Kudu nyaak nu deukeut, nyaak nu jauh, nyaak nu wauh, nyaak nu teu wauh. Nyaak nu bageun jeung nyaak nu teu bageunnya akan sok merek jeung akan tara nya akan sok naon nepungan ka urang jeung nya akan tara nepungan ade para bapak para ibu makanya sok maju ka dieu bapak-bapak ada kaluhur sok ibu-ibu masyarakat